محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته وذريته وأهل بيته الكرام شيئا لينهما الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أخواتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات في البر والبحر من مشارق الأرض إلى مغاربها برها خصوصا يا أهل القبور. اللهم اغفر له وارحمه وعافه وفر غفر الله ذنوبه الى يوم القيامه. يا سيدي وانظر القران الحكيم ان من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم بدعوه القوم almarhum almakbulah nyaeta guru urang ka Bapak Haji Oman. Margi dikatakeun riwayat tadi hadis anu dicaritakeun ku Bapak Guru Dedi anu yaumal qiyamah wa du'a usolihin atawa waladin solihin jeung mohobarul lil malaikat. Jadi sadayana tos pada apal deui. Loba hadis anu ngariwayatkeun tentang nyaeta kematian tentang kamaotan. Papatah anu paling mulia, papatah anu paling bagus dina kahirupan pikeun ngajaga kaimanan, pikeun ngajaga katakwaan, eueuh deui zikrul maot, ingat kana maot. Guru urang anu ngajarkeun alif, urang ngajarkeun ba, ngajarkeun ta, baheula mah lain alif ba, ta baheula mah alif b t c jim h k d j reje oh gitu bahwa namanya ayo nama alif ba tasa jimaho dalja rojai sin sin solo kozo ayo nogin pop kap wau ha lam alif oh sebentar apa loh ya lamun urang ngamalkeun eta urang mere papatah ka anak atawa ngajarkeun ka murid senuntung masih dibaca diaos ku murid urang diaos ku naon jalma di papatahan ku urang urang terhirup bahkan urang geus maot ge pinangku bakal ngocor pahalana. Yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sallim Allahu tabarak ta'ala kulli sahabati sayyidina rasulillahi ajma'in amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan aimin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma